Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing pamirsa sadayana. Wilujeng sumping dina acara Warta Sunda. Program berita anu ngawartoskeun informasi panganyarna ti wewengkon Sunda sareng sakurilingna. Sareng simkuring Jilan Haniah anu bakal ngayakeun warta-warta penting pikeun wargi sadayana. Urang mimitian ku berita utama dinten ieu. Tempat wisata anu kerja di sorotan nyaeta Bedeng Hill, anu perenahna di Kampung Pasir Astana, Desa Pasirwaru, Kecamatan Blubur Limbangan, Kabupaten Garut, Jawa Barat. Pikeun langkung lengkap, urang sanggakeun ka reporter kami anu tos aya di lokasi. Mangga, Ersa Sapira. Wilujeng enjing wargi sadayana, kuring Ersa Sapira ngalaporkeun langsung ti Bedeng Hills. Salah sahiji tempat wisata anyar anu lokasina di Kampung Pasir Astana, Desa Pasirwaru, Kecamatan Blubur Limbangan, Kabupaten Garut, Jawa Barat. Sakumaha nu tiasa disaksikeun, tempat ieu kasohor ku pemandangan alam anu endah, hawa tiis sareng spot-spot anu cocok pikeun wisatawan anu resep fotografi. Tempat ieu henteungan saukur nawarkeun kaendahan alam, tapi oge aktivitas outdoor sapertos piknik kulawarga. Saatos asup, wisatawan bakal disuguhan ku jalan-jalan sareng pemandangan anu sae pisan. Balik di ka studio, mangga Jilan Haniah. Hatur nuhun ka Ersa Sapira kanggo laporanana. Memang Bedeng Hill mangrupikeun tempat anu wajib dikunjungan ku wargi sadayana. Salajengna nyanggakeun ka reporter kami Daris Anugrah anu aya di tempat pikeun ngalaporkeun kumaha kesan-kesan ti wisatawan. Ngawagel waktosna punten ieu sareng saha? Saya Adli Reza Hermawan. Bade tumaros naha tempat ieu tiasa rame siga kieu. Ya, karena sebelumnya di sini awalnya sebelum di kafe ini sebenarnya kebun-kebun, nah, bikin kafe lah. Nah terus pemasaran yang bagus, jadi bisa rame. Hari pami ngadengar tahun sabaraha? Oh, berarti ini berdirinya di bulan Oktober kalau nggak salah, Oktober September. Hari bukana di tabus sabaraha sampai tabus sabaraha? Nah kalau di hari weekday kita buka di jam 2 sampai jam 10. Kalau di hari weekend kita bukanya dari jam 11 sampai ke jam 11. Oh, natureun atuh. Ya, Di ka studio mangga Jilan Haniah. Hatur nuhun ka reporter kami Ersa Sapira sareng Daris Anugrah kanggo laporanana. Hayu wargi sadayana tong hilap ngajaga kabersihan sareng ngalestarikeun lingkungan nalika nganjang ka tempat wisata. Tetap sareng simkuring di Warta Sunda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.